Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu salisu, bab nomor katilu. Fi fadilati, bismillahirrahmanirrahim. Tentang fadilah lapad, bismillahirrahmanirrahim. Qala ngadawu sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin, ma henteu aya min abdin, ti hiji hamba, yaqulu anu ngucap ye abdun bismillahirrahmanirrahim kana lapat bismillahirrahmanirrahim, illa kecuali zaba ancur saha asyaitonu syaitan. Sama seperti perkara yadubu ancurna naun ar-rososu tembaga alan nari dinasena. Jadi lamun urang ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim saur Kanjeng Nabi, naon wae di awalan ku lapat bismillahirrahmanirrahim, sarua jeung urang teh keur naon ngancurkeun setan, ulah pipilweun. Naon pangadahar urang kudu maca bismillah? Ok beda. Dahar make bismillah jeung teu make bismillah. Lamun dahar teu make bismillah dua piring ge mawarag-warag sabab dibantuan setan. Tapi lamun urang daharna make bismillah, sapiring ge wareg. Da asli eta mah sapiring asup kana beuteung urang. Tapi lamun teu make bismillah sarua jeung setan teh pipiluaneun. Pipiluan dahar jeung urang teh bebarengan, dua piring teh kitu. Tah eta lamun urang teu make bismillah. Waqala jeung adau sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin, untuk ayat hiji hamba, yaqulu anu ngucap ieu man bismillahirrahmanirrahim kana lapat bismillahirrahmanirrahim, illa kecuali amaro marentah sa Allah taala, Gusti Allah taala, al-kirama, ka para malaikat anu mulia, al-katibina anu tugasna tukang narulis, ayak tubu yen nulis itu kiroma para malaikat, pidiwanihi dina bukuna itu abdun, arba mi'ati hasanatin 4000 kalusan. Jadi lamun seorang hamba mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, para malaikat diparentah ku Allah, tulis ya kalusan si hamba, sabab manehanana samemeh maca, samemeh pigawe macakeun heula bismillahirrahmanirrahim 4000 kalusan cenah. Ditulis di diwan, dina tulisan, dina buku kahadean, parentah saha Allah ka para malaikatil katibin, malaikat tukang nulis, nulis. Wa qala jeung panus ngadawuh sallallahu alaihi wasallam, man sing sajalma qala nu ngucap ieu man bismillahirrahmanirrahim kana lapat bismillahirrahmanirrahim marotan sakali, lam yabqa, maka moal tetep min dunubihi tina dosana itu man durrotun sanajan sagede biji sawi. Jadi lamun ulah ngalaksanakeun sesuatu make bismillah sarua jeung eta teh bari ngapus dosa urang gitu. Dosa urang dihapus ku barokahna urang maca bismillah.
Wakola jeng adau sallallahu alaihi wasallam man sing saja mak kataba anu nulis iman. Bismillahirrahmanirrahim. Kana lapat bismillahirrahmanirrahim. Pajawada. Terus manehanana ngaluskeun. Ta'diman karena ngagungkeun lillahi ka Gusti Allah. Gufiro maka dihampura naon ma perkara takodama anu gusti heula min dan bihi tina dosana itu man.